Pikir nungkulan musibah alam utama Naca'ah di daerah aliran sungai atau Das Citarum aya 5 kolam retensi anu keur memejehna diwangun tur ditargetkeun rengse bulan Desember 2021. Ari pikir nungkulan musibah sejena utamana di Jabar Tebeh Kidul jeung Kabupaten Bogor, pamarentah Provinsi Jabar geus nyiagakeun pasukan kebencanaan rukun gawe jeung mangpirang pihak Kawas Polri, TNI, APBD, tepi ka Dinas Kebakaran. Satutas ngalakonan gelar pasukan kebencanaan di hareupeun Gedong Sate Bandung, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun saprak bulan Oktober geus aya 500-an laporan bencana. Kukituna pihakna koordinasi jeung pihak-pihak sejen kawas BPBD, TNI turta Polri mangrupa tarekah pencegahan bencana. Wewengkon Jabar Tebeh Kidul sarta Kabupaten Bogor jadi prioritas dina ketak mungkulan musibah kiwari. Leuwih ti eta, Cek Ridwan Kamil geus aya cetak biru Jawa Barat Provinsi Tangguh Bencana anu dicerona ngawengku pelatihan anggaran anu konkret tepi ka edukasi. Eta cetak biru teh bakal dievaluasi dina tanggal 30 November nu bakal datang. Sedengkeun pikeun antisipasi Caah di Das Citarum mangpirang ketak geus dilakonan ku kituna Caah di Dayeukolot kiwari geus mimiti ngurangan ti taun ka tauna. Per hari ini dari bulan Oktober sudah disampaikan siaga 1 sudah ada 500-an laporan kebencanaan. Dan mudah-mudahan tahun ke tahun jumlahnya makin sedikit ya, dan sehingga kita bisa fokus menangani Jawa Barat lebih baik. Kemarin saya ke Citarum melaporkan sebuah progres yang rekan-rekan media patut sampaikan supaya ada rasa semangat optimis dari warga bahwa sebelum pekerjaan-pekerjaan di Citarum, Dayeukolot itu banjirnya 370 hektar genangan air berhari-hari. Sekarang, kalaupun ada berita banjir, itu masih ada, tapi tinggal 25%-nya. Sajeroning kitu Kepala BBWS Citarum Bastari ngeceskeun kiwari pihakna geus ngarengsekeun pangwangunan kolam retensi Cieunteung. Masih aya 5 kolam retensi sejena anu keur dipaju teh nyaeta Andir, Cipalasari 1, Cipalasari 2, Cisangkuy jeung Cijambe. Eta kolam retensi anu 5 teh dipiharep bisa rengse bulan Desember 2021. Yang sudah jadi. Nanti ini 5 ya. Ada 5 kolam retensi. Yang besar yang Andir, Cipalasari 1, Cipalasari 2, Cisangkuy dan Cijambe nanti. Ada 5 yang udah selesai. Order dan kom ini yang lagi ongoing, yang selesai Cinteng. Cinteng aja. Cinteng selesai. Ya. Berarti sama Andir itu berarti 2 yang udah selesai kalau sama itemnya. Nanti ini 5. Oh, oh. Ada 5 berarti 6 jadi ya. Langsung sekaligus itu. Sekaligus ya, sama Desember ini. Oh. Selesai semua. Total berapa? Mohon doanya. Nyaharepan ngecerekna usum ngijih kiwari saprak bulan Oktober Jabar geus dicindekeun siaga 1. Pikeun ngungkulan musibah anu karandapan Jabar geus sayaga diwewegan pasukan kebencanaan kitu deui sarana kawas dapur umum pangolah cai kotor jadi bersih anjing pelacak tepi ka alat selam. Gubernur Jawa Barat nandeskeun anu paling penting tina ketak ngungkulan musibah teh nyaeta preventif mitigasi utamana urug anu boga potensi leuwih gede batan Caah. Kukituna dirina merdih ka Babin Kamtibmas sangkan mepelingan masyarakat anu aya di lelewek anu netek turta sisieun walungan sangkan salalawasna waspada. Budi Hartati, Bandung TV.